Satgas Citarum Harum Sektor 21 Manggihan Limbah Padat Anu Bahayakan atau B. 20 Ton. Eta Limbah Dina Karung Tengah Jadi Pijen Kalahan Milik Negara Departemen Pekerjaan Umum Anu Pernana di Jalan Sapan Kabupaten Bandung. Satu tas elaporan warga pihak Anu Mijen Limbah Sehari Tadi Cerek Kusat Gas Citarum Turta tadi anjem Pidana Tepika Pabrik Nadi Tutup. Re laporan wargau ngarahuh Balarmangian sejum lain karung i limbah padat atawa betilu anu dipicen kalalahan milik negara nyaeta Departemen pekerjaan Umuum di Jalan Sapan Kabupaten Bandung Satgas ditarum- Harrum sektor 2 hijji Saita nyerek pelaku anuka telah joy salah seorang pagawai anu ngolah biji plastik satutas nyerak oknum anumiccin limbah, yan limbah padat bahaya anu dipicen teh Reana 20 ton tur ngaja dipicen kudirna komandan sektor 21 C Ruharum Kolonal Infantri Yusef Surajatnandesken eta limbah pada teh Kudu ayah perlakuan khusus Turta ijinti Kementerian Llingkungan Hidup jeung dipahingsaga wayahmicuna lantaran bakalngebahayaken warga Sabudeana selanjutnya setelah kita tahu begini nanti kita koresikan dengan LH dan kepolisian untuk untuk diindaklanjutia pikir uh, penegakan hukum harus jelas tidak boleh membuang sembarangan ini satu Li pihakna bakal yorang koordinasi jeung Dinas lingkungan Hidup katut pihakpolisian piken ngalapor ke eta kejadian dinti diancam pidana pihak pabrik Oge Ancam ditutukan Wayana eta kejadian teh dipiharap moal aya deui industri anu ngahereukeun pihak Satgas Citarum lantaran revitalisasi Walungan Citarum geus engket eungkeut cager. Rezitia Prasaja Bandung TV.